Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus sabi'a asyara ari bab anu ka-17 fi fadilatis shadaqati, bakal nyarioskeun tentang keutamaan sedekah. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, parantos ngadauh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqatu ari shadaqah tamna'u mitatas sawi, eta bakal mencegah kana maut anu jore. Seperti kumaha maut anu jore? Saur Syekh Nawawi rahimahullahu ta'ala, ari contoh maut anu jore teh nyaeta mautna henteu terpuji. Misalna mautna keur kaayaan mabok, naudzubillah min dalik. Paneueuh jelema anu muji, hebatnya si eta mah paehna keur mabok nepi ka cuntai. Eueuh eta nu kitu. Atawa mautna tragis, misalna maut katabrak kareta atawa maut tenggelam. Nah ieu kan maut-maut anu tragis, maut tidak terpuji. Maksudna kieu, ketika aya jelema anu maut misalkan katabrak toronton, jelema sugan hebat si eta mah maut katabrak toronton, ini hayang deka maut geus kitu. Paneueuh jelema nu kitu. Nah, salah satu cara atanapi usaha orang sebagai makhluk supaya terhindar tina maut seperti kitu, nyaeta nyaeurkeun sedekah. Sok sanaos ieu hadisna hadis dhaif, tapi tidak ada salahna orang mengamalkan sedekah dan berharap supaya terhindar dari berbagai bencana, terutama bencana maut anu jore. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadauh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shadaqatus sirri ari sedekah secara rahasia, susulumputan embung kanyahoan ku batur, tutfi'u godobar Rabbi, eta bakal maremkeun kemarahan Allah subhanahu wa ta'ala. Wasadaqatul alaniyati, sareng ari sedekah secara terang-terangan, junnatun, eta teh bisa jadi perisai atanapi penghalang minan nari tina neraka. Jadi ari sedekah mah baik secara terang-terangan maupun secara tersembunyi, eta bagus. Nu penting syaratna ikhlas lillahi ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadauh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqatu ari sedekah tasuddu sab'ina baban minas su'i, eta bisa menutup 70 pintu kajorean. Malahan dina hadis anu sanesna dicarioskeun bahwa ari sedekah teh tiasa menutup atau tiasa mencegah 70 rupa-rupa bencana. Bencana anu paling ringan nyaeta penyakit buduk, penyakit judab jeung sofak. Dah naon hubungan anak cenah sedekah jeung bencana alam, naon hubungan anak sedekah jeung penyakit. Tah jelema-jelema ateis mah bakal ngomong kitu. Jelema-jelema nu teu percaya kana ayana Allah bakal ngomong kitu. Padahal hadza mimma 'allamahu Allah ta'ala li nabiyhi minat tibbir ruhani,
padahal ieu teh cara-cara anu diajarkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengajarkan pengobatan berupa pengobatan rohani alladzi ya'jizu an idrakihil khalq, anu mana pengobatan secara rohani ieu makhluk moal bisa mencapai kana pengetahuanana, moal nyaho, moal bisa mikirkeun naon hubunganana antara sedekah jeung balai atanapi panyakit. Hanya keimananlah anu bisa mencapai pengetahuan hubungan sedekah sareng bencana nyakit deui panyakit. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadauh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqun naro, araranjeun kabeh kudu sieun kana neraka. Maksudna araranjeun kudu sieun ku neraka dengan cara memperbanyak perlindungan ku cara sedekah sareng berbagai amal kebaikan, walau bisyikki tamratin, sanajan bersedekah dengan sabelah korma. Fa illam tajidu, maka lamun anjeun teu boga sabelah korma oge teu sama sakali teu boga da kusabab hidup miskin. Tapi sok sanajan hidup miskin sagala teu boga, tetep we ke pemerintah teh tara dibere bansos. Tara kabagian beas, tara kabagian duit bansos, sedih teh hirup teh tambah menderita. Fabi kalimatin thayyibatin, maka anjeun kudu sedekah dengan ucapan-ucapan anu baik. Ulah nepi ka keur mah BLT teu kabagian. Deur urang teh ngomong-ngomong tetangga anu kabagian BLT nepi ka riweuh parasea gara-gara perebut BLT. Unggal poe gara-gara teu kabagian BLT ngomongkeun RT, ngomongkeun RW, nepi ka presiden diomong-omong. Pan ieu teh rugi keur mah BLT teu kabagian, tungtung namah dosa we numpuk ngomongkeun batur. Pan sanu teu kesel ari kieu-kieu teuing mah ari urang hirup miskin tara kabagian BLT, ari tatangga beunghar ngan menang wae BLT, pan kesel urang teu nepok kitu-kitu teuing mah meuni nyolok mata. Perem. Kumpulkeun we unek-unekna dina jero hate, urang bejakeun ka Allah engke di akhirat. Ya Allah, pemerintah abdi teu adil, sebab ari nu beunghar dibere BLT, ari abdi nu miskin teu meunang BLT. Urang laporkeun engke babarengan di yaumul kiamah. Eta cenari Kang Herman sok kabagian BLT, puguh tara aing oge. Nu matak ke di yaumul kiamah Kang Herman bakal mimpin demona ka Allah. Urang tonton ku sarerea pemerintah nu teu adil dibeuleum dina neraka, urang tinggal emprak we syukur sia gara-gara teu mere BLT dibeuleum. Rasain lu. Demo ayeuna mah kapiran, kacape-cape moal didenge mending keneh engke di akhirat ka Allah demona langsung. Allah mah maha bijaksana. Halah, atuh mudah-mudahan we urang ngadoa ka Allah, mudah-mudahan kapayuna Indonesia sing dipasihan, sing dipimpin ku orang-orang anu adil sareng bijaksana, ulah nepi ka terjadi deui boga pemimpin naikkeun BBM di tengah-tengah rakyatna keur sagala sulit. Naudzubillah min dzalik, ulah sampai terulang deui. Wa qala sallallahu alaihi wasallam,
sareng parantos ngadauh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tastahyu min i'ta'il qalili, araranjeun ulah sok era kusabab rek sedekah saeutik, ulah era sedekah saeutik teh. Naon sebabna? Fa innal hirmana, sebab ari mencegah tina sedekah kusabab saeutik, aqallu minhu eta teh leuwih saeutik tina sedekah saeutik. Maksudna lebih baik sedekah sedikit daripada henteu sama sekali. Sebab lamun henteu sedekah mah atuh moal pisan meunang pahala sedekah, mending keneh sedekah keureuyeurkeun sanajan saeutik oge ari memang teu boga mah. Ngan lamun boga mah kudu loba sedekah teh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadauh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man nahara sa'ilan, saha jelema anu nyentak, anu nyarekan ka jalma anu menta-menta, naharathul malaikatu, maka bakal disentak eta jalma ku malaikat yaumal kiamati, di poe kiamat. Numatak lamun aya pengemis ulah sok dicarekan, kecuali pengemis palsu. Di mana mah beunghar, pura-pura jadi gembel ngemis, eta mah kudu dilaporkeun ka polisi. Ngan ieu mah lamun aya jelema anu bener-bener teu boga terus menta ka urang ulah dicarekan. Mun teu boga ge ngomong wae secara baik-baik supaya ulah pikanyerieun hatena. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadauh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahrul huril aini, ari mas kawin bidadari, qabdatut tamri eta segenggam korma, waqfal kul khubzi, sareng sapotong roti. Masya Allah, murah amat eta mas kawin bidadari. Coba ayeuna bidadari dunia rek kawin jeung bidadari dunia urang, saya terima nikahnya anu binti anu dengan mas kawin sepotong roti. Jika nanti mau daekeun bubar langsung perkawinanna oge. Tapi bidadari akhirat mah anu gelisna abadan abada selama-lamana, gelisna bener-bener gelis berpuluh-puluh kali lipat daripada bidadari dunia, tapi mas kawina hanya dengan sedekahku segenggam korma jeung ku sabelah roti. Atuh komo cenah lamun sedekah urang naloba, urang bisa mayar mas kawin puluhan bidadari eta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadauh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mana qasamalun, moal berkurang satu harta pun min sedaqatin kusabab disedekahkeun. Lah cenah geuning tatangga urang aya rajin sedekah kalekah bangkrut usahana. Kumaha cenah lamun aya jelema nu ngomong kitu, di dunia mah meureun bisa wae bangkrut kusabab geus takdirna seperti kitu. Tapi harta anu disedekahkeun ku eta jalma di dunia bakal berlipat-lipat ganda engke di akhirat. Malahan bertambah loba engke di akhirat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadauh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu syai'un 'azimun, ari sedekah teh eta sesuatu anu agung. Qalaha, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyarios sapertos kitu teh salasan 3 kali. Berarti nunjukkeun bahwa pahala sedekah teh bener-bener sangat banyak, bener-bener sangat agung.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqatu ari shadaqah taruddul balaa, eta bakal bisa nolak kana bencana, wa tutawwilul umura sareng tiasa memperpanjang umur, tiasa manjangkeun umur, ai tubaraku fihi fayusrafu fit taati. Maksud panjang umur yakni bertambah keberkahan dina umurna, sareng eta umurna teh digunakeun pikeun taat ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang sadayana sing dipasihan milik rizki anu gampil, anu seueur tur halal, supaya urang bisa ngalaksanakeun sedekah tiap menit, tiap detik ka jalma-jalma anu ngabutuhkeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bishawab.